Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bi'tisami hablillah wal ibtiadi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Absus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Izinkan karena ini kawal kajian awal Syawal, tugas kita adalah menjaga kefitrahan. Ini cuti cara untuk tetap istiqomah. Izinkan sebelum mengetengahkan tema yang akan dikupas, dibahas, diketengahkan, saya atas nama pribadi Epi Effendi mewakili keluarga walaupun tanpa disponsori Hongguan dan Marjan mengucapkan minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Semoga kita tetap bisa menjaga kefitrahan yang sudah Allah beri kepada kita dengan tetap istiqomah. Malu kalau malam minggu nggak keluar, terlebih keluarnya wisata rohani, piknik ke masjid. Malam minggu di rumah aja, era tukut yang listrik ya di luar, jelma yang listrik. Malam minggu nggak piknik, nggak wisata rohani, era tukut dodol aja piknik. Malam minggu nggak ngumpul, kaleng aja punya keluarga ngumpul. Si era tuku kaleng, Hongguan aja ngumpul sama mondenya, jeng susu cap nona, jeng nisinnya. Jangan menunggu bahagia untuk berkumpul. Demi Allah, berkumpul dalam frekuensi resonansi yang sama seperti ini, Allah bahagiakan. Ini gaple, gaul tapi soleh. Walaupun secara pengertian gaple itu gaflah, gofil, lalai. Gak boleh orang Islam itu lalai. Anil lagwi mu'ridun, tinggalkan yang kira-kira melalaikan. La tulhikum amwalakum wa auladukum an dzikrillah. Jangan sampai hartamu, anakmu, istrimu, perniagaanmu melalaikan ingat ke Allah. Nah, ini ala dikrika, minta tolong ke Allah, isti'anah. Ya Allah, bantu ingat kepadamu. Why? Karena semua dari Allah, semua diurus oleh Allah, semua berawal dan berasal dari sisi kehendaknya. Yang paling bahaya kalau kita tidak saling mengingatkan, kita semua akan pulang kepadanya. Saya kembali setelah pesan-pesan berikut. Ya. Kullu man 'alaiha fan. Kenapa gaul harus soleh? Kullu azalli musamma, semua ada masa expire-nya. Kullu nafsin da'iqatul maut, semua akan mencicipi yang namanya kematian. Da'iqah itu mencicipi, sebentar saja kita dimatikan lalu kemudian dihidupkan. Di luar negeri ada sebuah kawasan 17 hektar luasnya. Di sana untuk observasi, setiap ada orang mati dari rumah sakit dibuang ke sana, itu dikubur. Kamera di jam dipasang untuk lihat reaksi perkembangan bagaimana alam menyikapi mayat. Hari pertama kalau dikubur, fenomena yang akan kita dapat pengap, penat, pekat, engap. Itu percaya cobaannya maut perwakilan lah. Terus laporkan 2 poewe. Ini tidak dikubur tapi tetap bereaksi karena yang dicabut dari setiap manusia. Kenapa gaul harus soleh? Gaul tapi soleh karena teman sejati hanyalah amal. Bila waktu telah terhenti, diantep jelema teh lung. Hari pertama membiru, nu dirawat, di pese, di sepa, di sauna. Hari pertama membiru, ti jero. Hari pertama. Hari kedua meletuslah lin balon hijau, daleman terurai. Yang paling pertama meletus adalah perut dan kemaluan karena itu hawa nafsu. Lalu hari berikutnya semua yang empuk-empuk mata, lidah mulai
bucat bararitu. Lalu datanglah para utusan Allah, lalar hijau 5 km kita kecium sama lalar hijau dengan sensornya. Lalu datanglah belatu. Lalu rambut nusok di hair dryeran geus dikuramas teh cara roplok. Lalu apa yang mau kita banggakan? Singkat cerita 25 tahun tinggal tulang belulang. Wajah kita mirip akhirnya. Ngapain sombong dengan ganteng dan cantik? Relatif, catat. Ganteng cantik itu relatif. Nu goreng nu mutlak mah. Jadi geus maeot mah geus maot. Eueuh kasep, eueuh ganteng, eueuh sombong, irung mancung tuh nggak ada. Nggak ada mancung itu. Pesek juga nggak ada, yang ada mancung tertunda. Rata muka kita sama tengkorak. Maka penting gaple gaul tapi soleh. Dan bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Al-Anbiya 21 105, surat 21 ayat 105, janji Allah. Maka orang soleh itu jasadnya utuh. Bumi pun malu menyentuh. Tak tong baong. Muka sama tengkorak. Kendaraan sama walaupun tidak pernah nyicil untuk beli kendaraan tersebut. Keranda pun bekas orang, betul tidak? Pakaian sama, kalau hari ini endorse, isuk mah kasar, tak berjahit, tak bersaku, tak berenda. Kapan ngaranna oge unik. Kapan kita dipakaikan kapan? Nya kapan-kapan. We ican hayang mah sok we ti heula. Da kematian mah kan mistis. Bisa jadi secara waktu saya belakangan, Anda duluan, atau dibalik, Anda duluan, saya belakangan. Bisa jadi kan? Semua juga para perindu surga, walaupun ada surga yang tak dirindukan. Yakin ini aurana aura kasbon kabeh. Hayang arah suka surga matak sholat maghrib berjamaah teh, yakin ada hidup setelah mati, yakin ada akhirat setelah dunia. Tapi persoalannya kita sama nggak mau perginya. Hayang nggak surga? Initna ayeuna deuk. Tuh kan embung ustad heula we Cilebeung nanti cenanya. Kenapa kita tidak merindukan kematian? Karena jarang transfer amalan untuk bekal kematian. Gawe di Batam, kontrak 1 tahun, 2 bulan, 3 bulan, istri nelfon, nggak bisa pulang dulu bu, kontrak belum selesai. Kalau butuh, paling ayah transfer aja. Kalau mau ketemu, V-call lah, sok video call. Ada rindu pulang, cik duit nu dikirim teh jadi sawah, jadi tanah, jadi kendaraan teh. Ada rindu pulang seperti rindunya kita mudik kemarin ke kampung kita masing-masing. Karena ada rindu pulang, karena sering transfer. Urang teh hayang balik ke akhirat naon? Teu boga amal. Subuh tunduh, bener nggak? Duhur ripuh, asar hoream, maghrib tiris, pabelit jeung dunia terbaliknya. Nu boga TV nu teu mah. Isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut, subuh kaberangan, asar kaburitan, peupeurieun subuh kaberangan, asar-asar atuh kaburitan, kan juga nu bener teh. Jadi nggak ada rindu pulang. Fenomenanya catat, beda ujian dunia dengan ujian akhirat. Kenapa harus gaul tapi soleh? Gaul dengan wacana, gaul dengan hasanah, berpikir tuntas karena berwawasan luas. Orang pintar itu al-kaisu man bana ba'dal amila al-maut, orang yang berpikir tentang amal untuk bekal setelah mati. Eta nu pinter mah. Matak si mamah pi sing soleh weh. Orang soleh pasti pinter, tapi orang pinter minum tolak angin. Jadi nu pinter mah salah satu indikasi nanti nu gaul wawuh jeung urusan akhirat. Urusan ujian akhirat itu dikasih jawabannya, awas nikmat kubur, awas ajab kubur, dikasih tahu Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri tiap salatnya. Aku berlindung kepadamu dari azab kubur. Karena itu pasti terjadi. Kalau amal nggak bener, hancur tuh. Dikasih tahu jawaban pikituan, yang nggak dikasih tahu area akhirat mah tanggalnya, iraha, jam berapa, di mana, sedang apa. Maka ada husnul khotimah, ada su'ul khotimah. Beda dengan ujian kampus di dunia. Kata dosen, besok ujian, kuliah boleh setengah hari ini, persiapkan untuk ujianmu besok. Jam berapa pak? Jam 12. Ngapalkeun. Eta beda dengan dunia jeung akhirat. Sementara kata surat Duha, wal akhiratu khairu wa ab, akhirat itu lebih kekal. Tapi berapa persen orang yang berpikir mati enak? Lalu bandingkan berapa persen orang yang berpikir mati enak dan orang yang berpikir tentang hidup enak.
Pada dunia ini akan ditinggalkan dan semakin jauh meninggalkan, akhirat semakin dekat dan mendekati. Ini bab mudik ilallah, gaul tapi soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar orang-orang soleh? Maka ada kitab khusus Riyadus Shalihin, berkumpullah di taman orang-orang yang soleh. Jadi gaul tapi soleh. Ai gaul naon Ustad? Soleh wae. Gaul teh gawena ulin. Teu naon ulin. Da hirup mah kaulinan, laibun walahun, tapi jangan dipermainkan kehidupan, mainan kehidupan. Mainkan kehidupan. Ad-dunya usijnul mu'minin. Dunia itu penjara bagi orang beriman. Ker macet, ker sibuk, ker apapun aktivitasnya, ngong adan mah sorry to say, berhenti dulu. 3 kali kita dipanggil Allah, 1 musim adan, 2 musim haji dan umroh, bisa dipending dulu, ini mah diignore di deadline. Kalau haji umroh pending nanti Paris Bali dulu salat engke deui we hayya ala shalah insyaallah lah ngorakene. Tapi panggilan kematian hati-hati, tidak bisa ditolak sebelumnya tanpa verifikasi, tanpa konfirmasi. Maka kenapa kita harus gaul tapi soleh? Berkumpullah dengan orang-orang soleh. Ingat Kak Opik, tombo ati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Innalladzina yatluna kitaballah. Rindu Ramadan? Rindu dong. Ramadan mah tadarus, ayeuna mah taradaek terus. Eureun we. Itikaf Ustaz 10 hari terus. Nah ayeuna teu salat kan menang Lailatul Qadar. Jadi teu salat sakali mah nyokote pahala tinu kamari. Nyada. Malaikatnya tukang giridit. Nggak gitu. Silman kotoaka, sambungkan yang terputus denganmu. Bergaul dengan pesan Ramadan. Taraweh ganti ku tahajud, tadarus ganti ku murajaah, one day one ayat. Target kita tahun ini khatam terjemah. Kalau kemarin khatam Arabnya, ganti nama khatam terjemah. Memperbaiki bacaan sholat kita, lalu memaknainya. Beli buku bacaan sholat mufrodat per kata, biar sholatnya ada ruhnya. Eta gaul ngaranna. Dan gaul mah tahu segala tapi tidak dilakoni segala. Catat, orang gaul itu tahu segala tapi tidak dilakoni segala. Ibarat kata gaul tapi soleh itu emas masuk ke toilet yang ada kotorannya emas lain. Mun aya emas jatuh ke toilet yang ada kotoran manusianya emas lain. Emas ngan warnana hampir sarua. Ngan bedakeun hiji teu as hiji bieu. Jadi mental orang soleh itu ulah bieu, sanajan dinu kotoran bersih we, just the way you are. Jadi diri sendiri. Saya dakwahnya jorok, punten. Saya terkena, saya lagi naik daun dah hileud. Sometime kalau lihat saya di Saritem, tong dipoto lalu dipiralkan turun bantuan. Ini masalah got mangpet ini. Mereka hamba saya yang harus dibebaskan. Jorok si Ustad aya didinya. Alus mana preman maut di masjid jeung Ustad maut di tempat prostitusi, alus mana? Preman maut di masjid cek saha? Mautna apa teu? Kasetrum, mauk ampli. Urang maut di ditu sugan we ai makal wudu mah keur dakwah maut. Tong diaminkeun can hayang, amin. Jayu wae. Ini masalah cara pandang objektif. Nah, satu ketika dapat fenomena ini. Makal wudu, dikupluk, di kameja jeung bebaturan nu frekuensi yah. Stres duit loba pangabutuh eueuh. Urang awur-awur. Deketan PL kan saya ge sok nyeri hate. Ustad kalau ngundang Ustad Epi berapa sejam? Emang orang PL? Nanyakeun sajam. Urang mah jiga Jakir Night, tara narima amplop. Mobil mau sorangan, mun mondok hotel mayar sorangan, mun di pengajian diberi amplop, tara ditarima saya mah bongkar didinya simpen amplopna cokot duitna. Ya, awur-awur atuh duit leuwih teh. Karena dakwah itu bukan hanya cerita, tapi charity, empati dan peduli. Bagikan anpik-umpik alaik ke Allah digantian leuwih hade pakai dakwah. Kenapa tidak menyentuh saya? Hati-hati. Semua perempuan di dunia adalah mulia, terlebih ibu saya. Jadi saya bukan tidak mau menyentuh Anda, saya memuliakan Anda. Kan tersanjungnya.
Mana mungkin rakyat jelata harus mana mungkin rakyat jelata harus menyentuh sembarangan premasyuri yang Allah rajakan yang namanya perempuan. Nah, cicing mulai oh gitu lain teu hayang, lain teu beuki nya. Kamu teh mulia di mata Allah mah. Ibarat kata, kenapa saya harus berjilbab menutup aurat, mulai tah nganter ieu dakwah pelan. Life is a process. Gaul tapi soleh, gauli katanya anak gaul tapi nggak mau digauli. Gauli dengan pendekatan, touching, membina tidak menghina, setuju? Menghajar tidak mengajar, mengajar tidak menghajar, menyayangi bukan menyaingi, mengilhami bukan menghakimi. Lalu kan curhat, terjadi interaksi. Main dakwah, main adventure. Kenapa perempuan harus menutup aurat? Bere rambutan, nu hiji dibuka, nu hiji masih dibungkus. Teteh milih yang mana? Pilih yang sudah dibuka. Ih gila tuh, itu mah udah nggak steril. Tuh kan, rambutan aja masih pengen yang dibungkus. Kalau teteh terbuka kayak gini, nanti kayak rambutan, kermaya rambutan. Mulai disentuh pemikirannya. Jadi teteh lebih memilih yang tertutup, kan artinya yang steril. Maka tutup biar steril. Mulai tersentuh, udah punya pacar, nggak niat, karena nggak seboga. Ngajero hate. Saya nggak niat pacaran, dan saya tidak pernah punya rencana untuk memacari siapapun. Kenapa? Logikanya gini, ya. Kalau teteh dikasih handphone, suka yang baru pakai kardus, masih original, atau handphone bekas? Jawabannya spontan dong, handphone yang baru atuh, harganya juga masih bagus, nyakit tuh. Jadi lamun awewe istri pacaran, eta urut dicabakan ku batur, nya teu original deui. Mun pisang mah pisang goreng, sarua teu harga brownies jeung pisang goreng, makuta mun ayeuna mah. Beda pisang goreng mah ku tukang beca, kadang bungkusna mangkalah pengajian. Maka kenapa saya ngaji mulai berhenti make makalah dibagikeun, sok nyeri hate suki-suki aya tukang surabi, suki-suki aya tukang pisang. Nah amang ieu ti mana anu ngajual DKM cenah alah. Tema aya minyakan, ayat Quran, hadis, geus sok. Ternyata bungkusna tukang becanya, Bang. Tapi beda brownies mah, selamat siang Pak, ada yang bisa dibantu? Asup teh dikeresekan, beda harganya. Jadi kalau ingin beda, gaul tapi soleh. Nah itu teh, kenapa saya nggak mau pacaran? Karena saya memuliakan perempuan yang tidak boleh sembarangan disentuh. Teteh kalau nikah nanti, gaunnya pengen yang 50.000 tilu potong, di Cimol, Cibadak Mall, pengen yang 20 juta gaunnya. Pengen yang 20 juta dong, alamiah. Ya, artinya berpakaian itu, menutupi aurat itu, Allah gauni, Allah muliakan. Nah ini kan sentuhan, gaul, digauli tapi soleh. Caranya beda. Dulu sama Kiki Briges ya, awal-awal pemuda hijrah berangkat, saya punya gerakan aneh. Mekal wudhu, sudah tahajud bareng, kiam di Baitul Syukur, kupluk dibuka, kumpulkan duit sama menangna, bawa tuh ke Blok S, ke Black Sari, Saritem, ya. Mau saksi bising maut didinya jadi fitnah. Kiki wanian itu muka baju orang syukurul wudu, eta mah uji nyali, kuat teu kuat lambaikan tangan ya, karena mau duit amanat keur bikeuneun, kasih jilbab di papatahan teh gimana kalau wafat sedang nggak jelas. Itu tidak sedikit orang yang berhenti karena tersentuh hatinya. Tak ieu gaul tapi soleh. Ainu gaul mah kudu gaul. Dan soleh bukan harus autis, cicing di imah soalim, enggak. Nu soleh mah bergerak, energik, turun ke jalan, adventure, ethnic runaway. Saya kemarin ke Kalimantan 4 hari ya menjelang Idul Fitri. Aduh sombong ting dakwah teh. Di ditu mah mun ngewa ka jelema, teu nitah jelema, nitah daun ceuli langsung ka simpreng, mitosnya juara banget. Rek ngomong dalil dirinya mau bisa, ngomong kearifan dirinya mah urang sing bager. Dayak. Nya orangnya Dayak, pemuda yakin ya. Nggak bisa sombong, harus bergaul.
Ya, kullu mauladu yuladu ala fitrah. Kita sudah fitrah. Tadi ke pom bensin, Pak, dari nol, lain dari jonggol. Sanes cenah ieu bensin, sugan teh nanyakeun alamat. Tong sok berburuk sangkanya. Di pom bensin diudag ku 2 motor. Ah, ieu mah euy, gelut teh teh. Jiba motorna leuwih garede cc-na 250, mudag motor urang KSR 150. Dek, coba langsung nyalip ti hareup. Naon maneh wani? Sanes itu bojona ka kantung di pom bensin. Tuh urang goreng sangka we nya poho urang teh mau apa majikan rusuh da loba kajadian nyeri hate teh ngantri tapi teu di ladangan motorna teu dibawa nya kan pernah aya nu ditilang helm make kaos tangan make jaket kulit sepatu boot anger ditilang nah apa STNK aya BPKB dibawa malah nah ditilang rujit ningali maneh lelembangan teu make motor cenah jadi ngaganggu nu operasi teh nya gaul lain gawena ulin turun bersenyawa dengan keadaan nu tadi teh sanajan masuk ke toilet emas adalah emas ngan sing bisa ngabedakeun maka nggak boleh judgement, nggak boleh punishment, kebenaran jelas, kesalahan jelas tapi untuk menjelaskannya harus pelan kadang kalau tergesa-gesa jadi salah pemahaman timbul konflik merasa benar, tidak benar merasa. Nah ini yang harus digaulkan way of think, cara berpikir ini Rasul nggak gitu. Rasul tuh menyentuh jika kieu gaul ke masjid nggak gaul kalau nggak ke masjid nggak gaul kalau nggak qiyam nggak gaul kalau nggak kiroah nggak gaul kalau nggak rajin sedekah baheula nu gaul teh nu di diskotik nya nu gaul teh nu di dugem nu gaul teh nu di karaoke enggak itu mah jahiliyah geus aya amarona bitisomi habdillah kenapa harus berpegang teguh kepada tali Allah ternyata nu kitu dicaritakeun dina Al-Qur'an wal ibtiadi sesuatu yang harus ditinggalkan anil adatil jahiliyah baheula mah tawaf ge teu dibaraju kenapa saya harus pakai baju kurung itu teh cara Allah memuliakan dan karena perempuan mah seperti surat undangan semakin terbuka semakin yang melihat merasa terundang nu gawe teh lain nu anolekak muka orat dirmantan maafkan aku yang dulu aku belum syariat masih konvensional oratku terbuka dulu aku haram jadah sekarang aku di atas sajadah setiap orang punya masa lalu orang berdosa seperti kita punya masa depan dulu belum syariat buka orat sekarang maaf akunya sudah konvensional dulu aku buka orat sekarang aku pakai jilbab tak era mun gawe jeung Ustaz Epi teu make jilbab Ustaz Epi nawe di jilbab nya da kudu nyontohan ka budak mah nya jadi budak saya teh mun teu nutup orat teh rada eraeun si aya wae pakai jilbab pakai ciput nya da cowok mah kadang egois nya lalu di Inggris tuh ada observasi kan kita macet nih sama nah ini tugas wali kota baru harus bisa melerai kemacetan tuh kamu macet perasaan mah ya di Inggris itu teknologi lalu lintasnya modern tapi kenapa kecelakaan riskan dan sering terjadi ini miris ternyata penyebabnya adalah perempuan kan di Inggris di luar negeri mah barebas gitu pakai baju nanti tilu para pataranjang teh nih ditingali dosa atau ditingali sieun katabrak ya teh nya tundukan pandanganmu di handap pabalatak deh kumaha ieu cara ngahindarina peureum we beunta antara ada dan tiada dibentakeun ka ciri dipeureumkeun ka bawa dipeureum beunta we nya ternyata sebuah survei memberdirikan perempuan di perempatan jalan dan saat itu pun terjadi beberapa kecelakaan. Ya benar, penyebabnya itu karena perempuan itu seperti surat undangan semakin terbuka semakin yang melihat merasa terundang tong boro nu ningali nu teu ningali ge ngacung hayang ningali aya tukang beca diperkosa sanajan make hot pen moal aya hati-hati perempuan seluruh tubuh aurat seluruh tubuhmu aurat illa ma dhahara minha kecuali yang biasa tampak muka dan telapak tangan teu kudu riweuh salat make mukena geus syar'i mah. Nah ini Islam tuh selamat. Ada pengajaran perintah Islam yang mencelakakan kudu gawe jeung aturanana ame soleh
Ada nggak satu item saja perintah atau larangan Islam yang menjerumuskan yang melakukannya jadi celaka? Islamnya aja artinya selamat, iman aja artinya iman, tapi prakteknya sieun ku polisi, sieun ku helm, sieun ku tiung, sieun ku Allah. Sok mun urang naik motor tara lepas helmnya, sieun ku polisi, tapi mun urang ke masjid kadang tiung dipasangkeunna di masjid. Hati-hati, ini nggak gaul, harus disiplin. Orang gaul itu orang yang merasa di CCTV, diperhatikan ku Allah sendiri, banyakan gitu, wa istiqomah, tidak terjebak keadaan. Apa ayatnya Ustaz? Wa in tuti aktsara man fil ari yadhillu an sabilih, Al-An'am 116. Jangan terbawa arus, terbawa kebanyakan orang, happeningna keur di mana. Maka saya katakan yang tidak gaul, yang tidak ke masjid. Sekarang tempat yang paling happening dua. Kenapa saya mendekat ke Viking, ke Bobotoh, ke Persib? Karena usum Persib main di darinya jelema. Yang happening itu masjid dan lapangan bola. Maka saingan urang mah pengajian mun Persib main. Waktu di Alatip dulu, nges saya harus bijak. Mun malam minggu Persib main, nges setengah main ewang. Ngaji ti Isa nepi ka maghrib, ti maghrib ti Isa lepas sholat kita nonton bareng. Apek teh Persibna teh eleh, alhamdulillah. Untung ngaji heula. Nya, mun teu ngaji heula Persib eleh 2-0 teh. Mantak gaul tapi soleh. Silakan apa yang kamu sukai. Kata Nabi ismasyita sok. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Engkau akan jadi mayit. Kul mam ahbibta, apa yang kau cintai, cintai saja. Tapi ingat, fa innahu mufarikuhu, semua akan berpisah denganmu. Wala tafarraqu, jangan kau berpisah denganku, kata Allah, karena kau kembali padaku. Awas keur gaul nu salah, tuluy maot. Karena innamal a'malu bil khawatim, amal itu tergantung ujung. Berapa juta manusia yang wafat di atas perempuan yang bukan muhrimnya, yang malu bukan dia aja, keluarganya malu, anaknya malu kalau punya anak dan istri. Maka bingkai rangkai kematian husnul khotimah dengan cara GTS, gaul tapi soleh, gaple, nongkrong di masjid. Keluarga Allah tuh dua, satu pemakmur masjid, dua penghafal Quran. Sok Damu Jamil ge tidak langsung seperti itu, Ibrahim tidak langsung seperti itu, Taki Malik tidak langsung seperti itu, semua by proses. Alhamdulillah yang Mujamil sudah sold out ya, jadi saingan teloba teuing gitunya. Alhamdulillahnya dati jadi jaminan ganteng mah nu penting payu. Ieu gara ranteng malam minggu ya curiga ya kayak di masjid. Da kadang ke masjid teh pelarian, tapi mudah-mudahan niat kita mah lurus. Naon sia di masjid we kieu ngiring ngecas sia mah sugante itikaf 10 hari Ramadan araya di masjid marawak kasur marawak bantah. Naon ieu kosan mahal cenah. Oh homeless eta mah nya. Luruskan niat ya, by proses, semua proses. One day one ayat, innaladina yasluna kitaballah wa aqamus shalah. Hayang tereh jodoh, terehkeun absenan Allah penuhi. Bisa jadi jodoh teh di masjid. Mun ngajina karena Allah tuh kan menang cai. Coba ngajina karena cai, oh cai sakitnya tuh di sini. Ayeuna nu can menang jodoh, keur ngaji manggih jodoh cokotong. Tong main cokot wae tanya heula. Karena cuka cokot wae. Jelema eta mah lain cai. Teteh bogoh teu. Tapi dah janji Allah bab gaul tapi soleh, as-solihina was-solihat, nu soleh jeung nu soleh, anu baong jeung nu baong. Ada ibu-ibu curhat, Ustaz cenah baheula mah nya rayuana maut si bapak teh, ayeuna mah berubah kumaha? Baheula mah cenah sok kemana pun kamu ingin pergi aku hantar. Itu teh dulu nepi ka ibu teh bogoh ku kata-kata nu eta teh, anu mah geus kawin di imah we. Bu ingat nggak pepatah mengatakan, ibu sudah berjodoh kan sama bapak? Iya. Kalau jodoh tuh nggak kemana-mana. Cicing we di imah. Kang hati-hati jebakan Batman, omongan lelaki mah, beb, aku tidak punya siapa-siapa di dunia ini kecuali kau seorang. Pelenung irungna teh, bengkak hatena teh, yo ya aku terima. Pas geus kawin teh bener tuh bukan naon, imah ngontrak dan sebagainya. Karasa 4 tahun rumah tangga teh bukan naon, curhat ka ustad deui. Ustad cenah 4 tahun rumah tangga jeung sia teh bukan naon yang cerai. Nah ngomongna kitu, geruan salakina.
Ya kumaha ieu pamajikan nepi ka yang cerai. Da rumah tangga jeung aman teu boga naon. Ai baheula urang rayuan ka didinya kumaha? Aku tidak punya apa-apa kecuali kamu, bebnya wajar we. Taya nama dibere ku Allah ember, dispenser, magic jar, anuk tah eta boga, syukuri. Tak hati-hati ya. Adam itu kalau ngomong ada maunya. Kalau hawanya curiga. Sok Adam mau ngomong tapi rata-rata akhwat suka terjebak dengan rayuan Adamnya. Saya positif thinking saja karena Hawa itu tahu manfaat lidah buaya. Di resep we dirayu teh. Nyawa rayuan eta teh. Ayo geus kawin mah pret nya sok keur bobogohan mah tandem naik sepeda ka Puncrut berat tuh henteu nyumput karena can disentuh belum terjamah. Jadi yang cantik itu yang belum terjamah. Geus terjamah mah teu cantik deui loba nu geus rumah tangga ngaromong ngeluh baheula mah kasep Ustad ayeuna mah pabelit beungeut jeung beuteung geus. Baheula mah kerekna oge jiga Mozart cenah, jiga Beethoven ayeuna mah cenah. Sok ibu teh rek lintuh kumaha? Sare ge kaganggu jadi begang. Coba gandeng cenah geus kerek teh nyam. Bekeme tubuh ku bantal beak 5 saminggu teh dicapek cenah. Terus ibu rek cerai dengan kondisi suami ibu seperti itu. Cek Ustad kumaha? Sabar weh. Insyaallah ku sabar mah kesel. Da ngaresahkeun cenah Ustad, gawena teh nguseup weh. Teu pernah ibu mah salila jadi pamajikanana dipelong jiga manehna melong ku kumul. 3 jam kieu we istiqomah cenah. Nyeri hate kadang mah timuru cenah ka kukumul. Cek urang teh Bu, ibu atuh gerakanna jiga kukumul. Mun salaki balik teh. Abong saran ti Ustad diamalkeun. Salakina balik di kantor kikituan. Alhamdulillah aya perubahan. Kunaon ai maneh? Gering. Dicabok cenah abi Ustad, ari ibu bet diamalkeun atuh. Ai ibu kukumul lain. Nu resep batu ali curhat nanti kitu salaki teh Ustad geus poho ka abi tara noe tara nyentuh ayeuna mah ngagosok batu ali we cenah rek sare teh. Coba ibu gayana jiga batu ali ngadungkuk. Insyaallah dihamplas. Nah ini penting, sebelum menikah harus gaul, wacana untuk ke arah sana teh kudu siap mental teh. Barusan saya baru hitbah sebelum maghrib, ada yang Ustad pengen hitbah katanya, tapi pengen sama Ustad dikasih nih sok. Paina tadhabun rek dibawa ke mana ya? Harus gaul, berpikir tuntas itu berwawasan luas. Satu, anak gaul itu yang cinta terhadap ilmu. Jadi mun aya ilmu nama ngeunah we mau Ferrari ge teu sieun. Tapi teu boga ilmu na Ferrari Matic dibere ngadeg-deg we. Da sieun ngagores. Sananya barangna halus teu boga ilmu na. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Jadi indikasi dia pemuda gaul itu kalau dia mau mencintai ilmu seperti ini. Barang siapa yang meringankan langkahnya ke ilmu, Allah ringankan langkahnya dia masuk ke akhirat. Kalau Isa kasih tahu ya, sudah masuk Isa belum? Berapa menit lagi? Oke, 2 menit lagi ya. Nanti next habis ini bisa sholat Isya berjamaah, sholat sunat, kita tanya jawab. Kalau akhwat boleh lewat tulisan ya. Jadi gaul tapi soleh itu bi'ah solihah, bentuk lingkungan yang soleh. Out of the zona, out of the book, keluar dari zona lama. Amaro nabi tisomi hablillah, pegang tali Allah. Wal ibtiadi anil adatil jahiliyah, hijrah, keluar dari zona jahiliyah. Yang gaul sekarang saya dipanggil oleh Kemenpora. Sad, nah cenah barudak Bandung, eueuh di mall, eueuh tempat hiburan, tapi nampuyakna di masjid. Tanya we ke pelakuna cek saya teh. Geruan budak salah seorang aktivis pengajian, kenapa nak suka di masjid? Pak, zaman mau berakhir edan jawabanana. Keren, entak saya mah teu bauan budak pang cina pengajian, nu metal cina murata, nu burger kill cina tartil. Budak pang geus bisa adan ayeuna mah. Nya nyage mung ditancepkeun mikna, hayangna diceklan. Biar juga bisa armaan gitu nya.
Pas tihang mikna pageuh ieu da geus disadar dicabat anjing cenah ka dieu jadi sampai hikmahnya apa nu tara ka masjid ge datang ngadenge anjing di masjid RT datang lurah datang ketua Karang Taruna datang aneh urang teh nah kamar masjid aya naon Ustad apa teh bieu aya nu nyebut anjing anu speaker nah ngamakna ka urang cenah teh itu aya pelakuna bro kadia bro ieu diontrog da urut preman naon mang sanu nyebut anjing di masjid cek lurah teh anjing-anjing aing jeding tah sugan teh rek nepi ka dinya ieu gaul tapi soleh baba mah aneh ku adan mah teu datang cenah urang nyebut anjing mah datang dasar pi anjingeun cenah astagfirullah urang anu urusanana jadi casing boleh berbeda tapi software harus sama ya satu bersatu bersaudara boleh beda-beda gaya tapi gaya-gaya semua setuju one finger tauhid movement jadi diri sendiri just the way you are yang penting satu frekuensi satu resonansi saya kembali setelah adan yang satu ini ya jangan mana-mana yang belum wudhu berwudulah dulu sebelum diwudukan ya sok atau mana Pak MC mana sebelum ke sesi pertanyaan kita finishing dulu tentang gapleh gaul tapi soleh sejauh mana kepentingan kita harus soleh satu bumi akan diwariskan kepada orang soleh bukan kepada orang kaya atau pintar kedua perlu membentuk bi'ah solihah lingkungan yang soleh bukan diwarnai tapi mewarnai itu nggak bisa kalau nggak ada ilmu maka syarat soleh itu satu harus sahihul akidah one finger tauhid movement bikin hidup lebih hidup karena hidup bukan hanya untuk hidup tapi hidup untuk yang maha hidup kalaupun harus mati itu jalan hidup wafat dimanapun dalam kesyahidan karena membawa akidah yang benar la ilaha illallah dua sahihul akidah salimul akidah sahihul ibadah harus mengikuti Rasul keur ngeunah gaul ngong adan mah saya tukang ngoprod ngong adan mah eureun heula salat weh dinu ledok ge teu nanaon ngana naonan nya mawa sarung atuh salat na luhur batu paling ngeunah salat di leuweung sujud ge lila derek cengkat aya engang tapi tetap salat salimul akidah catet bener akidah selamat tidak terwarnai tidak terkontaminasi nu itu nu iya karena akidah hari ini cabangnya banyak dulu disebut gaul mun mabok muka aurat teu gaul mun teu nongeng nginum teu jackpot enak mah teu gaul mun teu ngaji setuju Despacito we arapa tapi teu baroga deposito gaul mah apa Quran apa hadis eta gaul dan ditanya mah bagaimana lirik Despacito Anda waktu di dunia moal anu hafid tahu bulat ge moal ditanya engke Quran khuluquhul Quran allamal Quran khalaqal insan mentak teu gaul mun teu ngaji salimul akidah sahihul ibadah lalu matinul akhlak kuat akhlak gaul jeung sasaha ge kitu we si eta mah karena belajar kepada keadaan kunaon domba huntuna bersih jeung kuat munding oge sarua karena istiqomah daharna jukut we jeung ciatah teu pernah domba ngadahar mie ayam gitu jadi istiqomah dalam akhlak jadi urang mah nya urang just the way you are be yourself jadi diri sendiri sanajan entrepreneur di mana wae jadi kemarin ngomong jeung Mang Yana Umar bobotoh Mang wani kan dirinya dari gen Persib wani teu pas Persib main maghrib dirinya adan make speaker jamrud nu eta wanieun sok ceut teh bising maot keur kikituan teu nanaon ngananaonan jadi salat weh da pernah saya di Braga dulu seberang geng motor tong trang wah sing baruri nyai samurai teh ngadu pedang saya mah leutik tong ditinggali leutikna cawakan mah gedean kalem weh kumaha ieu ngadameikeunna datang polisi Bandung Tengah Bandung Barat teu bisa geus urang ka Circle K ngilu wudu naon Pak ngiring wudu cik menta koran urut ngampar hareupeun anu perang kumaha komen pertama nama bubar anjing anu salat tuh ku salat mah bubarnya make tanaga teu henteu wasta'inu bisabri wasolat saya tidak lakukan itu kalau saya nggak gaul dengan Quran jadi ngalawan WHC mah ku salat
salat. Pamajikan pas ya jak salat we. Hese ngahudangkeun anu itikaf ku salat we. Sababaraha kali takbir Allah ngore jagos ya nyolatan urang. Mun teu hudang wae harewaskeun la ilaha illallah. Ngorenya eta gawe syariah gaweuna. Nyinggung teu? Henteu, tapi ada kesadaran da jelema mah kabeh sieun ku maot. Maka dakwah nu paling enteng mah menerangkan bab kematian, menyentuh masalah ibu, ayah, indung teh leuwih nyeri ngalahirkeun urang tibatan ngalahirkeun lamun anak nu lahirkeunna teu soleh. Ibu kita nginjak puntung rokok, dijilat, diletak, sieun anakna luka bakar, teu ridho, nya ge ati kotokan teu direret, diletakan. Mamah leuwih teu ridho mun Epi nu dilahirkeun asup neraka. Tamun urang teh soleh teh, kolot urang teh nyeri pisan. Maka matinul akhlak, salimul akidah, selamatkan akidah, moal salamet mun teu gaul karena yumajisanihi, yunasironihi, fa abawahu tergantung lingkungan. Jadi Majusi, jadi Nasrani tergantung lingkungan. Salimul akidah, sahihul ibadah, matinul akhlak, tina benerna ibadah teh nguatkeun akhlak. Qawiyul jismi, tong melendoy mang nu soleh mah nu gaul mah oprod memanah menembak saya mah naon weh karena banyak sekarang perempuan yang ingin ditembak jadi latihan menembak banyak tebing kudu kuat ulah mah jihad bari batuk musuh ge seuri tong dipaehan sia teh mah pae sorangan cenah kayak Qawiyul jismi, olahraga mang, memanah berenang biar bisa merenangi kehidupan. Kenapa tisu laku? Karena cinta tidak pernah kemarau. Ya, dakwah datangan. Siga nu tadi teh dongeng si awewe, tungtung nama kan melendoy, tersentuh. Kenapa tidak mau menyentuh? Karena tidak berhak untuk disentuh kecuali kolbuna dengan doa. Akhirnya kan ngomong sambil berbinar-binar air matanya. Terus aku harus kembali, ternyata banyak dosa ya dari obrolan ini teh. Allah lebih merindukan hambanya yang kembali pulang kepadanya lebih dari bahagianya seorang anak gembala yang hilang perbekalan dan anak gembalaannya. Allah lebih bahagia. Akhirnya aku harus gimana? Hijrah. Bere bajuna, entong ukuri dongengan tah mukena tah gamisna. Itu banyak yang out of the zona, tapi yaitu memberi solusi bukan mencari sensasi. Salimul akidah, orang mekal akidahna kudu bener, sahihul ibadah, salat malamnya dikuatkan karena dakwah terberat itu di salat malam, menyebut orang-orang target dakwah kita yang kita sebut dan dia tidak tahu kita sebut, seperti Umar luluh lantah itu karena doa Nabi. Maka jangan kejar fisik dan cantiknya atau ganteng dan gagahnya, capek, jangan kejar. Kalau kau cinta setengah mati, tikung di sepertiga malam. Rental ngarana, mohon izin aku meminjam namamu untuk aku diskusikan dengan Robku di sepertiga malamku. Cara bercinta yang paling asik itu di doa mang. Raisa ge oyag. Ku doa. Ya Allah Raisa ya Allah. Nyamperkeun ngan si mus nu halus, asup dihitbah langsung ku si mus. Mun teu kaupahan ku isana, saya mau stabil kahirupan. Ku doa mang, hanya doa yang merubah takdir. Matinul akhlak, qawiyul jismi, mun gering hudang beuting ge melendoy. Subuh wae jiga hamster kieu we na sarung teh. Sabaraha kilo sih sarung teh? Ai kuliah S3 di luar negeri gawe off-road, ai ke masjid melendoy. Jadi perjalanan terkeren, ternanjak, terjauh teh sebenarnya ke masjid. Aslina mang, berat ke masjid mah, sampai harus merangkak nu munafik mun apa pahalana. Manusia terkaya dunia teh orang yang sholat rokaat 2 rakaat sebelum subuh ke masjid mah. The real man go to masjid. Lain cowok sejati itu ke masjid mah ganteng, modis, sispek, awakna gagah, sok ngiluan jumba, poe minggu hareupeun borma pret. Tara ke masjid mah mang, tong dipilih jadi salaki urang teh. Berarti dia cowok PHP. Kenapa? Allah aja ditinggalin apalagi kita. Nya. Jadi nu gaul mah nu ka masjid, menang amalan masjid. Sok ayeuna primus hijrah. Teku Wisnu mesti baheula. Reza, Rey, urang artis lain kasep henteu teu ka masjid. Saha maneh hirup deui. Sing era tuh ku Nabi Yusuf gaul tapi soleh, kasep
ngorakene Nabi 50% ganteng lalaki aya di Yusuf versi on the spotnya, 25% aya di Nabi Muhammad, 15% dinukar ngomong sesana dibagi-bagi. Baik tuh udah takdir ya sama nya gaul. Yusuf tuh gaul raja daek ibadah ya, manges miskin sombong deh. Mun sangsara Isa sangsara ibadah, beungar Sulaiman ibadah ya, orang teh ibadah saha maneh ya, seuseuh teh beungeut wudu maksud teh nya. Jadi naon tadi teh gaul tapi soleh teh kunciannya salimul akidah, sohihul ibadah, matinul ahlak, qawiyul jismi, kuat awakna. Jika Rasul sekali nonyok di nu perang cedak paeh nyage lain barudak BFC nya, tapi di ciduhan dengan lawan tah kudu proporsional, sanu kudu ciduhan sanu kudu diteungeuh. Ayeuna Rasul di ciduhan ngalawan teu lain teu boga ciduh catet, nggak perlu gitu loh saha maneh nya. Tapi mun perang sekali nonjok di satu riwayat wafat eta berarti kudu olahraga qawiyul jismi, berarti sahihul salimul akidah, jaga akidah. Mau bisa muntenangan ilmu mah sahihul ibadah, ibadah kudu nyunah entong ngandalkeun sumanget ngejos. Hijrah karek 2 minggu langsung ngahukuman batur, salat ge beda da yang kaciri leuwih ngaganti nu tinggalin. Salat subuh batur 2 rakaat genep sih eta mah. Paling tau ya. Nah amang sholat subuh genep rakaat 2 wae alus komo genep siang ngitung sorangan. Oh teu bisa. Mata kudu sohih ibadah teh. Ulah capek gawe teu kapake diteke. Kudu nyunah ka Rasul mang. Pede hungkul mah teu bisa. Boleh pemuda gaul tapi soleh itu pede, pendamai dunia. Ulah ukur pede teu puguh, geus ngimaman mah ku urang lah. Da loba ngarekam urang bacaan-bacaan we sugan teh nya bisa. Rakaat kahiji Al-Fatihah aman, kulhu aman, rakaat kedua ngahuleng bismillah aman, tapi maca surat jamaah lo bakil subhanallah cik sarara teh subhanallah teu masa salah gerakan langsung malika tukang bae kulhu deui cerah kacau can. Berarti teu gaul asuh ngagugu hawa nafsu hayang kapuji lebay pret nya. Gaul nanya tak sebentar lagi dibuka momen pertanyaan nanya nu gaul mah nanya jika orang gaul di Arab nyakit lancar bahasa Arab gaul weh da orang soleh di Arab mah lobana gaul pede teu bisa bahasa Arab nanya ku bahasa Al-Quran bahasa universal nanya ke naon nanya ke alamat Syekh ta'al min aina anta min Indonesia ila aina ihdinas siratal mustaqim. Saya minta tolong kemana jalan lompong ditunjukkan dah siratal ladzina an'amta alaihim. Gaul mang kieu ka masjid jadi ilmu teh namahan. Aduh teu gaul teu neangan ilmu mah teu gaul akidahna teh salamat mah nu ieu digawean nu ieu gawean. Ieu gaul mah jeung saha ong adan beretek tad ka mana da ngajelaskeun mah ku sikap atuh. Dakwah mah nu teu capek mah kumaha batur ningali urang jadi hayang salat. Ieu mah geus ngaku salat tapi batur rek ka masjid ningalieun urang lumpat. Cik mun urang geus ngaji jadi alat dakwah teu awak teh. Mun ningali ustad hayang ngaji, ningali mujamil hayang bisa ngaji, ningali ustad Hanan hayang bisa ngapalkeun hadis gitunya. Oh jadi tertarik cik mun batur ningali urang hayang ngaji hayang utah. Karena begini ya, punten sedikit lagi pertanyaan mah gampang. Fitri itu kan 0. Ibarat botol kosong, kita dikosongkan lagi 0. Semua orang punya hak lebaran. Tapi tidak semua orang punya hak Idul Fitri. Nu puasa nu teu puasa lebaran. Ya, nu taraweh teu taraweh lebaran. Hak semua orang da budaya eta mah. Tapi Idul Fitri mah sorry to say audisi eta mah. Nah, ketika kita dapat kesempatan Idul Fitri, dapat kesempatan dikosongkan, botol kosong diisi air mineral goceng. Mun bersegel eta ge, diisi madu rada naik lah 50.000, eusi sop buah 20.000, eusi parfum Chanel jutaan, botolan nu eta keneh. Eusi cai got. Jadi awas, gaul tapi soleh. Setelah Idul Fitri mau diisi apa? Tapi ulah merasa suci, nges gaul ke masjid, lalu ninggalin untuk ke masjid jadi alergi, nges tong gaul jeung setan entong. Jika dokter gigi anyar lulus terus praktek di hiji lembur
di satu kampung buka murah diskon, satu kali nyabut gigi 50.000 murah pisan. Nu teu unger ge yang dicabut saking murahna nya. Datanglah di launching pertama dia praktek 5 orang pasien datang, dok saya unger hoka asupan ranginang ngajedud. Langsung karena dokter baru GRT menyikapi praktek teh teu dibius heula dicabut langsung guak histeris guak nu 5 pasien nu 4 kabur. Aidina iklanna sabaraha mayarna 50.000 cabut huntu hiji kuduna mayar 50.000 berapa dok yang nanya dinya geus aya tulisanana mestinya 50.000 jadi 250. Kenapa dok? Coba nyeri coba mahal gara-gara maneh ngagorowok nu 4 lompat deui. Kuduna orang menang duit 250.000. Nah. Loba jelema nu hayang gaul jika orang dengan kesolehan dengan lingkungan yang soleh tidak mau masuk karena kitanya enggak soleh. Jadi lompat ningali orang karena orang sok bersih, tidak bersih merasa, sok pintar tidak pintar merasa. Tak ulah humble anu gaul tapi soleh mah jeung saseuri we. Aslina saya mah nya copet ge di gaulan. Minimal wawuh pas istri saya mau dicopet ditigrig tak kurajana tong dicopet goblok eta mah pamajikan si ustad no siapa pamajikan orang goblok lain tadi rek dicopet cenah tuh nya minimal ngabelaan aya ayatna teh ta'awanu alal birri wat taqwa al-maidah ayat 2 saling tolong menolonglah dalam ketakwaan kencan bisa rubah deketan we minimal nya nu dongeng budak panglem teh lain kriminal teh teh kabeli oke jelly drink menunda rasa lapar teteh aslina dah yang beunghar mah gampang atuh teu kudu nabung di bank komo aya bungaan doraka hayang beunghar mah gampang efisien we hirup hudang sare sarapan energen tengah beurang lapar ku oke jelly drink menunda rasa lapar peuting ku promah beunghar awak tapi jiga wayang nanaonan teu nanaonan tak budak pang teh ngelem teh lapar dibere sangu padang mah kalengna dialungkeun da moal mungkin dijendengeun namanya da teuas atuh eureun mah ngelemna oge jadi urang teu bijak tah nu gaul tapi soleh mah bijak teu bajak jadi kebijakan teh jadi kebajikan tidak kebajakan karena cinta tidak hanya menyatakan tapi menyatukan teu cukup dengan menanggalkan nangtukeun tangga apalagi meninggalkan tapi cinta itu menunggalkan menyayangi bukan menyaingi sentuh mang dengan salimul akidah sohihul ibadah belajar ke Rasulullah matinul akhlak jangan menghakimi tangkap dekati karena pahalanya akan sejumlah orang yang kita ajak untuk menuju kesolehan maka nu soleh mah panjang umur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh di broadcast tiap siapapun orang yang soleh nu soleh mah tapi mun teu soleh mimpi ini mun mencai kan tergantung mun dieusikeun mun gelasna nangkub teu bisa urangna kudu nangkarak hayang soleh didoakeun kudu saroleh urangna kudu soleh maka berkumpullah dengan orang-orang yang soleh jadi itu ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal itsmi wal udban saling tolong menolong dalam ketakwaan saling tolong menolong dalam jangan saling tolong menolong dalam dosa perdosaan apa amal yang harus mengunci Ustadz dari bentuk aplikasi satu absus salam tebarkan salam assalamualaikum kudu pede sanajan pernah hiji mangsa panggil di BIP jeung babaturan nu slilat teu panggil assalamualaikum langsung nyiwit beuteung dipulitkeun maneh di nu kieu mah tong assalamualaikum kuduna ka mana kitu bray tak kitu maneh mah ka mana bro naon yang turun bro curang teh ini berat absus salam tebarkan salam assalamualaikum itu doa warahmatullahi wabarakatuh sok geura salaman tingali jawabnya assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi tuh jadi assalamualaikum waalaikumsalam menangna tapi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eta sakitu jawaban jadi mau rugi gitu jadi feedback dari luar tuh gimana sikapnya maka dimanapun berada kemanapun pergi soleh mah aman aslina api menjadi dingin bagi Ibrahim laut terbelah bagi Musa karena potensi semua nabi adalah soleh Yusuf pun diangkat jadi raja Ayub pun kembali utuh setelah diuji kubuduk seumur-umur tanpa BPJS jeung jam sostek harita. Ku soleh mah selesai mang masalah kaditu nage jodoh nage nu soleh. Mu urang teu soleh yang menang jodoh soleh capek aslina. Emang ngeunah menang jodoh soleh? Senin kudu sahur ngarenos jam 3 subuh.
terus kudu setoran ayat. Teu betah di imah ge jeung nu soleh mah, tahajud ulah eureun, duha ulah pere. Aya nu budak bawang kawin jeung nu soleh begang tah. Tad aing mah kaduhung cenah kudu setoran ayat, ulah coplok kudu tahajud, manehna can soleh. Da soleh mah buruhna surga. Jadi mimpi hayang boga suami jiga Rasulullah, ibu-ibu hayang. Wah Rasul mah bager ka pamajikan ge tara nyebut ngaran ya Humaira, hayang kemerah-merahan tara ngambek teu gede ambek. Hoyong gaduh caroge jiga Rasul hoyong. Geus jiga Aisyah can. Ta eta masalahna mah. Sarua lalaki ge hayang menang Khadijah, hayang menang nu jiga Aisyah, ngeunteung. Ai kalakuan jiga Abu Jahal. Nya teu bisa. Nya teu bisa, cai mah mau ngahiji, maka penting gaul tapi soleh. Nah itu kuncina absus salam. Wa at'imu ta'am, kudu hampang leungeun lain cubak cabok. Bere dahareun, ceriti, engke teh punya cerita. Lalembut hate teh ku dahareun mah. Dalam Bukhari ada satu bab, padahal ieu bab silaturahmi, tapi menyebabkannya Bukhari ini Ibnu Hajar Al-Asqalani dengan babut ta'am. Wa at'imu ta'am, bersedekah dengan makanan. Ternyata dakwah mah leuwih genah karena kefakiran menyebabkan kekufuran. Kenapa kristenisasi lebih cenderung membawa makanan? Karena teu ngomongnya menjadi jawaban. Ayeuna jelema lapar ceramahan ngadek teh aslina. Sia ngomong wae cenah. Hayang didahar ku urang. Nu lapar mah bere dahar aslina. Sok nu lapar ceramahan ngegel teh. Kudahareun. Wa at'imu ta'am, wasilul arham, ajak saeutik-saeutik. Yah, Mang, ka masjid teu boga bensinan. Motorna mogok dorong, kumaha we carana? Ta eta teh mandala ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi, mengajak gawe kepada kesolehan, gawe tapi soleh itu sejumlah pahala orang yang dia ajak. Nah, menguatkannya adalah wasallu bil laili wan nasu niyam, bangun malam, ritual pribadi ke Allah. Solehkan aku ya Allah, Allahumma aslihli, ya Allah solehkan aku, zinil ladzi, kepada agama, huwa ismatun amri, yang menjadi pangkal urusanku. Wa aslihli, solehkan aku, wa aslihli dunya yallati, dalam urusan dunia yang menjadi huwa ismatun amri, menjadi maisahku, tempat aku mencari karuniamu. Wa aslihli akhiratil lati, dan solehkan aku untuk akhiratku yang tidak tahu kapan di mana sedang apa aku pulang. Wa aslihli akhiratil lati fiha ma'adi, aku kembali padanya. Waj'alni jihadat tahiyatali, kalau teu soleh mah ya Allah tong ditambahan kahirupan teh lah, ukur nambah kuota dosa. Waj'alni mauta rohatan fi kulli sarin, lebih baik mati sebagai istirahat dari kejahatanku. Eta maka bumi ini akan diwariskan kepada orang yang soleh. Penting bergaul untuk sama-sama mewarnai bagaimana lingkungan kita menjadi soleh. Jadi lamun aya salembur bangsat muning, mungkin teu RT lurahna ustad. Sakampung teh copet kabeh masyarakatna teh, mungkin teu lurahna ustad. Moal mungkin pasti lurahna copet deui. Pasti dicarek eta. Ngan nu jadi ustad